Alhamdulillahnya atos dinten Jumat deui. Biasa we geuningan utus rumah tangga mah tiap enjing-enjing teh pagawean tos nyararampak. Usahakeun hudang teh kedah subuh keneh. Bismillahirrohmanirrohim. Hayu urang bukaan heula hordeng sareng Pak Iki. Lumpat ka dapur da aya we nu pabalatak teh. Bukakeun deui hordeng, bukakeun panto ngarasa leger, lumpat kaluar geus barala deui teras sakitu geus disapukeun magrib. Aya nu naroskeun cenah Pak Iki nah ka mana ibu linana meni sagala ku Pak Iki. Ibu lina mah ngubagean ngurus budak, nyiapkeun opieun budak. Jadi pagawean anu can kacabak ku ibu lina sabisa-bisa ku Pak Iki dibantuan. Naon we atuh ngarah tereh beres. Pamisili bantu mah alhamdulillah jam 6 teh pagawean imah beres. Ngurus budak sakola sareng sarapanna oge alhamdulillah beres. Barudak kantun angkat sakola, Pak Iki sareng Ibu Lina kantun istirahat sambil ngantosan warung. Alhamdulillahnya kantun nyalseana we sambil ngantosan nu darongkap ka warung Pak Iki.